Subhanahu wa taala. Anu baris masihan urang sadaya kesehatan. Sanaos punten mugi urang biasa hadir di majelis taklim dina dinten Jumaah panginten aya tanya punya. Beri hormat guru urang sadaya Ibu Hajah Ella Kamilawati panginten biasa oge di panggilna Bunji Ella panginten kitu nya anu tos sering sasaran sareng Bunji mah panginten terang kakelahna anjeunna mantenna teh Bunji Ella Kamilawati nya sareng supados akrab oge panginten sareng Hajah Ella urang sadaya nyebutna Bunji Ella nya anu dihormat hatur nuhun Ibu kana waktosna sareng hatur nuhun oge kanggo para akhwat ibu-ibu anu atos ngesakeun sumping dina raraga menghadiri panginten kitu nya majelis taklim di Masjid Nurul Jannah. Hatur nuhun panginten dina majelis taklim dinten ayeuna saya sabaraha acara anu bade anbar dilaksanakeun ngawitan panginten anu kahiji buka anu musim kuring laksanakeun teras kedua aya bacaan tilawah atanapi ayat suci Al-Qur'an ku Ibu Dia alasan anjeunna oge ngajabat salaku Ibu RW 5 di desa di kampung Blok Desa Banjaran Wetan. Salajengna panginten supados teh nyaho waktos satus pangaosan aya pembacaan panginten acara anu utamina acara anu urang di antos materi di Bunji Ella teras panginten ke di lajeng sareng aya tanya jawab panginten kitu nya Bu. Enggak, kemudian harus ini. Mohon aya sesi tanya jawab sareng panginten ke mangga supados teh nyangkongana waktos kanggo Ibu Dia waktos sareng tempat di presentasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bade di luhur, bilih bade di luhur. Bade dia wae. Bilih bade di luhur. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا
لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, hatur nuhun Kak Ibu Dia Paralitos membacakan ayat suci Al-Quran tilawah salajengna alhamdulillah nyerat intinya alhamdulillah mungkin biasa padat penuh dan Python ditinggal-tinggal mah ibu-ibu ayeuna teh masih semangatnya ibunya. Insyaallah mangga Kak Bunji kanggo menyampaikan materi hari tadi ya. Mangga untuk ganti silakan. Aduh. Adik aku paling juga ya. Coba. Dipaskan tes ya. Sakit cekap tak? 111. Cekap tuh sakit. Tes. Enggak ibu-ibu orang kawitan. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul ladzi la nabiyya ba'da. Puji sinareng syukur mangga urang sanggakeun ka payeunan Allah Subhanahu wa taala anu ku pakersa mantena dina siang ieu urang sadayana tiasa hareuing mungkulung di Masjid Nurul Jannah. Masjid Blok Desa anu parantos lami pisan dikantunkeun ku Simkuring. Kapungkur duka tahun sabaraha rutin eta teh nya. Tos kitu teh pleng we duka 10 tahun rupina. Namun alhamdulillah kersaning Allah dina dangat ayeuna tiasa deui dibuka pangaosan kanggo dirutinkeun salajengna. Mudah-mudahan Masjid Nurul Jannah ieu sing tiasa makmur anu ngabangunna tangtos pirang-pirang jami kabagean ngocor ganjaranana. Margi masjid mah upami dibangun eta jaminan kanggo nu ngabangunna teh
banallahu lahu baitan fil jannah. Allah bakal maparinan hiji bumi di sawarga. Amin ya rabbal alamin. Nembe ngabangunan. Lajeng anu ngamakmurkeunana eta oge pasti bakal kasemoran pahala nu sakitu seueurna. Mudah-mudahan pangosan perdana anu dina dinten ieu sing ngajankeun pamukalawang kanggo saterasna makmur masjid ieu oge jami-jami nu aya di sabudeureunana bakal kenging ganjaran anu ageung. Amin ya rabbal alamin. Saperkawis oge dina sasi teh sasi anu terakhir panginten menjelang sasi Ramadan nu mawi tadi nu diangoskeunana nyaeta surat Al-Baqarah bab 1. Namun sim goreng ngabantun judul di dieu teu menukik bab 1 ngungkul. Namun bab jihad judulna teh wanita dalam jihad. Supados engke memahami naon wae si jihad istri teh. Margi nu disebut jihad eta jaminanana sae pisan kanggo urang sadaya kalebet istri-istri. Eta margina nu dibahas bab jihad namun insyaallah bab saum bakal kabahas insyaallah. Ngaturkeun nuhun oge ka pembawa acara tentara ngeunanganana mung duka kitu nya eta si acukna teh beut hideung hanya da teu badantet. Pematerina hideung, pembawa acarana hideung, acukna teh nu ngawasna ibu RW hideung deui wae. Eta dinya harideung we deui kunaon atuh beut harideung. Insyaallah hatena mah teh hideung. Insyaallah nya. Mangga ibu-ibu sadayana supados kadugi bahasanana mudah-mudahan ieu ka bahasa dayana orang langsung bae wanita dalam jihad. Ya nya. Wanita dalam jihad artinya seueur geuningan bagian-bagian anu kedah dilaksanakeun ku kaum istri nu disebut jihad. Ari jihad teh sanes ngaji ahad, ibu aya jihad ngaji ahad, aya jitu non jitu ngaji Sabtu, ari jimat ngaji Jumat jimis ngaji Kemis aya kitu ngaji Kemis dan seterusnya. Eta mah bahasa kirata nu nembe mah. Namun jihad yang sebenarnya itu disebutna teh jahada yujahidu mujahadatan wa jihadan wa jihadan. Artosna teh berjuang. Osok digabungkeun kana kecap al jihadu fi sabilillah, jihad di jalan Allah. Pokoknya tah ayeuna mah urang bakal kahartos oh jihad teh naon bae. Margi sakapeung urang sok sirik anu maju ka medan perang teh kaum pameget kan biasa nama. Sehingga kaum istri harita protes ka Rasulullah, Rasul, kenapa kok yang jihad kaum laki-laki terus, jihad kaum istrinya mana begitu. Nah, artinya ibu-ibu sirik dina bab amal saya pisan jantan hoyong nyaingan para pameget dina memburu karidoan Allah Subhanahu wa taala. Namun ieu mah judulna pangosan istri sok sanos bapak-bapak itu dipengker sigana dikerem gitu nya sabaraha kita di situ ya. Dan tahu sigana soak ningali urang sadayana. Tapi bapak-bapak yang hadir kali ini luar biasa karena membersamai ibu-ibu. Ya, mudah-mudahan akhir nama sadayana lah kabagian ganjaranana amin. Mudah-mudahan ieu pengeras suara ge dikeluarkeun kita dikeluarkeun nyanten sadayana kadangu nu teu tolab ilmu ka masjid mudah-mudahan ngadangu di bumina. Mudah-mudahan deui kapayun mah lalungsur ti bumina ieu masjid masih kosong pinuhan sing pinuh gitu kapayun mah. Amin ya rabbal alamin. Mangga langsung kana hadis nu kahiji an Anasin radhiyallahu anhu qala inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man razaqallahu imra'atan sholihatan a'anahu ala syatri dinihi falyattaqillaha fis syatril baqi rawahu Muslimun. Dari Anas radhiyallahu anhu telah berkata, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang diberi rizki, garis bawahi rizki. Ibu resep kana rizki? Naon rizki teh? Tah. Bu resep rizki resep naon luka teuy. Rezeki itu pemberian, ya. Jadi Allah itu memberi dan memberi. Makanya Allah masuk disebut Al-Wahhab. Al-Wahhab teh Maha Pemberi. Aya Ar-Razzaq, Maha Pemberi rezeki. Jantan inti nama rezeki teh pamere ti Allah. Itu apa? Banyak ibu sadana. Aya harta, aya ilmu, aya kesehatan, ya, dan seterusnya.
Tapi rezeki di dia mah khusus rupinana. Naon ta cenah barang siapa yang diberi rezeki nate nyata wanita solihah. Garis bawahi di kadinya rezeki wanita solihah oleh Allah. Berarti no dibidik teh kaum pameget ieu teh para caroge. Sing saha para caroge no dipasihan istri anu solehah gitu nya. Palayeun gitu pameget-pameget istri anu solehah. Palayeun seperti orang palai kagungan caroge anu soleh. Alhamdulillah Allah janjina kitu dina Al-Qur'an anu pameget soleh bakal dipasikeun ka istri anu solehah nya. Pamegetna anu tawadu bakal dipasikeun ka istri anu tawadu. Bakal disajajarkeun, bakal diserasikeun kitu janji dina Al-Qur'an teh. Namawi upami ibu-ibu kagungan caroge masih keneh baong, aya kitu caroge nu masih keneh baong. Aya. Batur mah jumaah gitu, dinten jumaah teh ngabring ka masjid, ieu mangan ngengelek hayang bari dikokolor, di baju henteu, terus saya ngadekul ngaibakan hayang ai manehna henteu, mani. Nah, eta teh bandel kitu nya. Naon marginahan, apan eta teh salat Jumaah teh wajib kanggo pameget mah. Nah, mudah-mudahan ka payuna mah urang teu ningali deui ibu-ibu sana pemandangan siga kitu. Para pameget teh ibu teu aya nu berkeliaran di luar pada hari Jumat itu. Kenapa ngariung di bumi Allah kanggo ibadah. Amin ya rabbal alamin. Tak barang siapa yang diberi rezeki wanita solehah cenah oleh Allah teh, sungguh Allah telah memberi pertolongan kepadanya dengan setengah agamanya, Masya Allah. Jadi upami kagungan istri nu solehah teh eta caroge teh tos dipasieun satengahna tina agama. Berarti 50% parantos ditempuh ku istri anu solehah. Luar biasa. Tah oge caroge teh bakalan enteng gitu, bakal hampang ngabina istrina teh. Naon margina nu disebat satengahna tina agama teh boleh jadi pan aya seorang istri solehah mah ditutup auratna tah siga ayeuna. Mikeun leuwih teh lalucu. Ditutup auratna teh ti luhur sausap rambut berikut ketome. Ya, berikut ketome. Kahanap sahibas dampal berikut eta ketome jeung roromeh. Ditutup ibu-ibu sadana. Istri solehah mah pasti kitu lah. Ditara salat na osoknya kan tenang teh istri solehah tara salat. Sabar, ikhlas, ibu-ibu sadana tumarima itu adalah istri-istri yang solehah. Ibu-ibu nu ngariung di dieu tos kitu teh. Insyaallah. Insyaallah teh nuduhkeun kana tak can datang atau nu tos datang. Insyaallah pami Allah ngarsakeun. Teteh nu tos kalangkung, nu kaalaman atawa nu bade dongkap. Bade dongkap atuh berarti acan soleh. Eta teh api-apina naon margina menyebat soleh langsung isin kitu nya. Sieun aya anu apaleun kalakuan urang teh can beres. Maka insyaallah teh nuju dalam proses karena kita berusaha untuk solehah makanya hadir di masjid ieu. Ditutup aurat, ngagugu ka caroge, taat ka ibu rama dan seterusnya. Tah urang teh insyaallah parantos solehah sok sanaos teu acan sampurna kitu nya. Tah tadi tos satengahna ibu, terus berarti aya keneh dong. Hancana sabaraha satengahna deui. Berarti 50% kumaha tadi udagna ku caroge nu tadi, ku istri nu tadi, maka jalani hirup ngarumah tangga teh ku cara Allah sareng ku Rasulna. Maka disampurnakeun 50% teh sabar di payunan Allah mah memang kedah sadayana dilaksanakeun teh sok sanaos tadi kasampurnaan bukan milik manusia. Artinya ibu sadayana maka istri nu solehah tadi teh adituna terasa ngajalankeun ibadahna dina naon di rumah tangga teh. Kantenan kanggo sasih Ramadan mah istri-istri bakal abeung teh ganjaranna teh nya. Urang adu anggeula dina diri, mudah-mudahan urang ku Allah diwidian ieu umur teh dugi kana sasih Ramadan. Da masih tanda tanya atuh sabaraha dinten deui. Urang saum teh dina dinten Sabtu kaping 2 April tah masih eta teh tanda tanya. Kita tuh sampai tidak ya usia kita karena dinten eta wallahu a'lam. Tapi orang nyuhunkeun ka Allah mudah-mudahan kitu sasi Ramadan nu ayeuna teh urang kabagian keneh sehingga tiasa namihan kasayan urang sadaya. Amin ya rabbal alamin. Tah ibu-ibu naon kahebatan ibu-ibu dina sasih Ramadan? Wah pasti hebatna banyak. Karena ibu-ibu nu diutamikeun sasih Ramadan mah seueur masa. Kitu nya, kada seueur masa. Aya teu pasakeunana. Masalahnya itu
Oyong gaduh ganjar masak pasakeunana teuing gitu. Aya nya insyaallah. Makanya ti ayeuna teh tong borosok dikempal-kempil. Naon margina engke mah harus ada naon cenah kolak biasa mah. Ari kolak teh kada aya gulana berarti. Jadi orang teh ti ayeuna geus nyamutan Allah ari minyak kalapa aya kitu, ari minyak goreng aya kitu, geus lieur ti ayeuna. Urang ngadoa ka Allah, margi tadi ayatna geus diaos tadi ku Bu RW. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah teh menginginkan kemudahan untuk kita itu, tidak menginginkan kesusahan atau kesulitan. Kan tenan dia bulan Ramadan, bulan anu pinuh ku kehormatan, ku keagungan, ku maghfirah dan seterusnya. Urang suhunkeun ka Allah mudah-mudahan apapun di bulan Ramadan tadi ibu-ibu sana jadi dimudahkan. Amin ya rabbal alamin. Tah tiasa sok teh jadi ibadah masakna tong kukulutus kan sok aya ibu nu kukulutus masak no sok aya di dia di mana di dia aya aya geuning kitu untung sarumping ayeuna ame dijelaskeun engke mah mun masak bari kukulutus itu lapur kalkat capena we capek gawe teu kakake jantan bade masak bismillah tas beres alhamdulillah salami masak kitu dikir we kenging teh hebat pisan ujung ngagolehkeun eta gini Allahu Akbar cenah kitu nya. La ilaha illallah boleh kitu boleh. Ngantong diheureuikeun. Pokoknya mah dikir itu bagus saja. Mangga orang kempal-kempal ganjaran dina sasi Ramadan. Mudah-mudahan sasi Ramadan ieu ge Bu tiasa ngalengkepan gitu ibadah-ibadah urang margi tangtos dina bulan Ramadan sareng di luar bulan Ramadan teh benten di luar sasi Ramadan mah sok rada kita di orang terada liwar. Mudah-mudahan sasih Ramadan mangke tegep sadayana. Amin ya rabbal alamin. Hadis nu kadua an Abdullah bin Amrin anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ad-dunya mata'un wa khairu mata'id dunya al-mar'atus shalihah. Rawahu Muslimun. Kanggo ibu-ibu persis lima ieu teh teu aneh. Naon margina mun eta teh janten semboyan. Semboyan versi lima eta upami gaduh lambang tadi handapna teh aya khairu mata'id dunya al-mar'atus shalihah. Pangsaya-sayana kesenangan dunia yaitu adalah istri yang solehah gitu Bu. Nah dijantankeun semboyan supaya jantan pepeling we samana we angkat jalmi teh urang teh kedang wujudkeun diri menjadi istri yang solehah. Margi tadi nilainya luar biasa khairu mata'i. Mataun teh dihartoskeun teh aya kesenangannya. Aya perhiasan mata untek. Tah tadi khairu mata dunya. Pang saya kesenangan dunia, tetapi perhiasan dunia. Berarti istri solehah teh mengalahkan apapun di dunia ieu teh. Ya bener, di dunia ketekan anu awis-awis, ibu-ibu aya intan berlian awis. Aya emas permata awis, ya bener. Aya kain-kain sutra awis. Aya bangunan istana nu sakitu seueun awis teh sadayana. Mun ku urang dibanding-banding cenah itu saur hadis nu tadi ternyata ibu-ibu kasolehan hiji istri mengalahkan nilai yang tadi ibu di mana di alam dunia. Berarti hebat pisan. Palai teh jantan istri solehah. Nah, gitu. Maka dangukeun ka sauran Allah. Dangukeun taati aya asan wa taatu. Ngadangukeun sareng taat. Nah, rupi nu diterangkan ku Allah dina Al-Qur'an mangga dangukeun terus taati. Terus Rasulullah geus sami dina hadisna, kami Rasul ngadugikeun ka sauranana dangukeun terus amalkeun. Salami ieu urang kitu ngan can katurutan sadayana nya. Rasul teh sikap solehna can katurutan ku ibu. Tah can Rasul mah sabar. Ari ibu sabar. Asa lo jadi ajar sih, lo jadi ajar. Tapi siga sabarna Rasul mah teu acan rupina mah. Sok aya amak keneh sok ibu. Ka saha ibu sok amak teh? Ka saha? Ka putra osa? Ai ka caroge? Allah eta ka caroge osa. Ya Allah. Amak ka caroge kayak gimana ya dasarnya? Gede banget itu. Makanya kedah sering ngaos tanya kema kalati ku pangosan. Makanya cenah majelis taklim ibu-ibu sadana atau tempat yang paling baik di dunia teh naon masjid tuh mata kelebetan masjid nya. Mangga ibu-ibu sadana kapalihanap aya al jihadu taya ya definisi. Biasanya jihad teh anu ponok al jihadu istifragul wus'i fi mudafaatil adui kitu nya. Eta mah definisi nu ponok. Jihad teh nyaeta namplokeun kemampuan diri gitu pikeun ngalawan musuh gitu nya.
Namplokeun kemampuan diri. Jadi segala kemampuan kabisa teh ditamplokeun untuk apa? Untuk ngelawan musuh gitu. Musuh intina urang gaduh musuh gitu. Gaduh ibu. Musuh manusia teh yaitu setan. Setan apa nggak disebut musuh? Lantaran sok ngojok-ngojok karena kawonan setan teh. Tah ibu namanya badai angkat ka dieu eta teh berperan antawis malaikat dan setan. Untung ibu mah bisa mengalahkan setan. Nah margina setan mah tadi teh nyarek na teh ibu teh tong indit panas. Entong ka dinyala cenah naon riweuh di dieu ge teu naon. Ngagoler we ka dinya ceuk setan teh. Tapi ibu teu ngagugu narejel we sumping ka dieu alhamdulillah. Tah berarti ibu menjadi pemenangnya. Cuman bukan saat ini saja, karena setan itu tidak pandang tempat, tidak pandang waktu, kapanpun dia mau saja ibu sadayana ngagoda orang sadayana, kanggo menggelincirkan orang di jalan anu salamat, ngagubrak kana jalan anu cilaka. Naudzubillahi min dzalik ya. Tah maka dina ayat-ayat Quran seueur tadi akhirna teh cenah sok a'udzubillahi minasyaitonirrajim sering pisan disebatkeun wala tattabi'u khutuwatis syaiton. Sok lanjut. Sambung ayat. Ayo sambung ayat. Ulangi. Wala tattabi'u khutuwatis syaiton. Innahu lakum aduwwum mubin. Karena nutung-tung nama radaman cerah. Ibu mah angkat resep anu tungtung nu saureuleun gitu kan. Tapi sakitu juga sudah uyuh ya. Tawala tattabi'u khutuwati syaiton. Cenah sok tong dituturkeun eta setan teh. Lengkah-lengkah setan tong dituturkeun. Kenapa? Innahu sabab manehna teh lakum pikeun araden musuh anu nyata. Aku musuh bari dituturkeun. Ngajak nage kana neraka setan mah yad'u ilan nari. Lamun Allah mah ngajakna teh yad'u ila jannati. Para malaikat yad'una ila jannati. Ngajak ka urang teh kana sawarga, ari setan mah ngajak kana neraka. Kan urang tos gaduh pamilih. Margi urang mah dipaparinan akal teh pikeun ngabedakeun mana nu sae mana nu teu sae. Nya nu dituturkeun teh harewas Allah sareng harewas malaikat, harewas setan mah jangan dituturkeun, jangan diturut. Naon margina ibu nyilakakeun urang sadaya. Bunya ari setan ayeuna ngiring teh ka dieu teh. Ngiring nu mana coba? Teka tingali bongkelekanana setan teh ieu mah jami nu araraya mah. Tapi ibu-ibu tanpa kita ketahui setan teh dararatan ka dieu teh. Bade naon mun geumpeur ningali ibu-ibu ngabring gitu naon margina cenah cilaka ieu. Ibu-ibu ngadangkeun pangaosan berarti engke moal narurut atuh ka kaula ceuk setan teh. Maka manehna teh miluan we asup ka masjid ieu teh. Tuh ka di mana ieu cicingna teh. Ngan setan mah kitu jelasna teh bakal datang ti payun yang hareupeun ka urang bade naon bade ngagoda. Mun teu berhasil ti payun ka mana? Ka pengkar. Ibu-ibu sadayana nyalingkar ka pengkar. Mun teu hasil ti pengkar ka mana? Ka katuhu. Lain kagigir ka katuhu. Teu aya teh habis ka kagigir. Aya na Quran ge teu aya. Wa an aimanihim kapali katuhu. Nih yang babariwa kagigir cenah kitu. Ai gigir tekan aya 2 gigir ieu jeung gigir ieu maka sebutkeun we ka palikatuh teu hasil ti palikatuh ka mana ayeuna mah ngarti teh nyebut gigir deui ya wa ansyamailihim ka palikenca ya Allah berarti 4 arah sudah dikuasai oleh setan tuh delekana setan teh kitu. Ibu-ibu sadana jadi mereka itu semangat. Naon margina semangat da manehna mah geus teu aya harapan di salamat. Jadi ceuk manehna teh kumaha erek ajol-ajolan rek gegerelengan ceurik oge moal digugu ku Allah anger we digebrus kana neraka. Tinggal manehna punya harapan teh bae mun kaula kana neraka rek neangan balad we sing loba. Saha ta balad teh nya ta anak Adam. Saha anak Adam teh kurang manusia. Makanya manehna mah semangatna teh naon supaya dina neraka loba batur itu saja. Da kana sawarga mah setan mah moal aya basa salamat moal. Tah urang mah manusia masih kena seueur harapan ka sawarga teh. Makanya ti ayeuna sing saroleh sing balager. Bade balager? Bade saroleh? Berarti acan siga namanya. Bade. Mangga ibu sadana di palihanap tadi disebatkeun nya tadi teh jihad teh naon cenah. Al jihadu i'la'un li kalimatillahi wa tamkinun li hidayatihi fil ardi. Wa tarkizun lid-dinil haqqi
Teras wa man sama kana afdola min tatawu'il haji wal umrati wa afdola min tatawu'is sholati was saumi. Tuh dina kitab Fiqhus Sunnah dina jilid katilu halaman katilu 55. Cobi. Jihad itu adalah menegakkan agama Allah. Tah garis bawahi, menegakkan agama Allah. Emang agama Allah teh sok doyong gitu, sok miring gitu, makanya harus ditegakkan. Suka dimiring-miringkan, suka didoyong-doyongkeun ku orang-orang yang tidak bertanggung jawab. Apalagi ayeuna orang sadana sering bisa ngadangu jalmi-jalmi berceloteh tentang Islam. Islam dihina, Al-Quran dihina, Rasulullah dihina. Padahal menyebutkan anak teh umat Islam itu sendiri. Tah zaman jika kitu teh keur membuat miring Islam. Tapi ibu jelas Islam itu tidak akan miring. Islam itu tegak sebenarnya. Cuman ibu sadar karasana kumanusa teh sok aya Islam teh menit capek nya ngagugukeun Islam teh. Teu meunang kitu, teu meunang kieu, kudu kitu, kudu kieu menit capek. Cek jalma-jalma nu can hebat nawana imanna. Tapi kanggo jalma nu imanna tos hebat mah justru nyaman. Ibu dibimbing ku Islam teh leres teh nyaman banget. Ibu sok ibu ayeuna ngangoragsukan siga kieu nyaman. Sok aya istri nu ngangorok mini sok ningali tara. Sok naik kana angkot dibetotan we haban kumaha teh betot deui betot deui. Naon sababna batur teh naringali tutupan ibu-ibu kunaon ku tas. Ngare molompong teh paling diana teh. Coba urang mah bodena calik we nyaman. Seperti apa nyaman da kukumaha ge lantaran naon di kaos kakian ibu-ibu sadana. Yang ngarango kaos kaki teh sadana ayeuna? Aya nu teu nya. Aya da mangacung erang. Satu waktu nanti kaos kaki lah, pakai kaos kaki. Harboela nambet ngau kaos kaki hareudang atau wajib. Kaos kaki teh wajib teh pantah ditiluhur sausa pramut kahandap sahibas dampak. Jadi berusaha untuk istri solehat teh ibu sadana segala sesuatu cariosan dibidik pangdangu pun nya kitu, paningal pun nya kitu, penampilan pun nya kitu. Nalika ibu teu ngau kaos kaki ada yang kurang, sok kaos kaki teh ibu sadana da teu awisnya kaos kaki mah teh. Kayak ka warung ngau kaos kaki, orang blok desa ka warung sok ngau kaos kaki tara. Boro-boro, sementara engke mah ngau kaos kaki. Ngan kedah nyeni, ibu-ibu kedah beretika. Ngan margina anu teh diseungseurikeun batu. Ucuk batur teh ibu eta can damang keneh, can kitu da urang di kaos kaki teh narosna teh can damang keneh. Nah sah nu gering, si orang ditaroskeun teh nah kaos kaki teh nu kumaha saayana we abdi mah da istri solehah abdi. Saayana abdi mah tara ngariweukeun kapun lanceuk teh. Jadi nu dianggo nu mana? Jadi anu hiji hideung hiji biru. Jadi hideung jeung biru. Nah asa aya-aya we ngorehan. Nah hati mana ngorehan teh? Mohon eta can kaos kaki panti membal si akang meureun atuh. Jadi diseungseurikeun disebut teh muriang ibu sadar beretika. Jadi akhlak itu ibu sadar dimulai dengan etika. Etika itu adab digunakeunnya mangga insyaallah-nya. Tah ibu mangga tadi ditegakkan. Jadi agama Allah teh ditegakkan. Ditegakkan teh kumaha mun aya jalmi nu ngahina, orang teh ulah cicing, ibu membela. Paling tidak dengan doa lah, dengan doa. Mun orang ngalawan jalmi nu jika tadi ibu sadar jabat-pejabat sangeunana mun nyarios tentang Islam. Padahal agama di Indonesia teh aya 5 agama teh anu diuruskeun teh Islam yang ada kul. Islam deui sampai menyebutkan bahwa teroris itu semuanya berasal dari pesantren itu. Pesantren teh identiknya dengan Islam. Teroris itu semuanya datang dari pesantren. Ibu saha nu nyarita teh tuh ibu sadana pejabat perkara itu. Tah urang teu wantun aduh ngawalerna kumaha ngan dina hate teh merengkal. Paling tidak kita punya senjata. Senjatana nyaeta doa. Doa we ka Allah, ya Allah, Islam jangan sampai dirusak oleh mereka. Islam harus tegak. Tah kalebet oge urang sok mencoba menegakkan Islam ku ngalakukeun parentah-parentah dina Islam. Insyaallah Islam teh bakal tegak. Tata cenah hijinya jihad teh. Nu kaduana naon ibu-ibu menguatkan hidayahnya, garis bawahi, menguatkan hidayahnya. Menjadi patarosan deui wae na teu kuat kitu hidayah teh. Kuat hidayah Allah teh sebenarnya ngan aya ku rekayasa manusia eta si hidayah teh nu tos aya ge bisa leungit ya bonya. Margi hidayah mah identik sareng naon? Sareng naon? Hidayah identik sareng naon? Iman, hararasep teuing. Hidayah teh identik dengan iman. Ari iman dina hate stabil teh, terasa we sakitu henteu. Kadang-kadang naik, kadang-kadang turun. Anu babari nu mana? Tuh, geuning sadayana ngawaler kitu.
Berarti ketika iman menurun, hidayah ge ikut menurun. Pantasnya orang dilatih ku Rasulullah, jangan pernah berhenti maca Fatihah dina salat. Cobi dina salat teh rakaat ka hiji aya Fatihah teh, rakaat kadua aya, 3 aya, 4 aya. Teu aya rakaat no kosong dina Fatihah. Kenapa? Karena si orang dina Fatihah teh aya hiji ayat nu kieu. Ihdinas siratal mustaqim. Aya nu kitu? Aya ayat teh sabaraha? Dihitung heula pasti dihitung. Ayat teh sabaraha eta? Kagenep. Aya nu katujuh naon? Siratal ladzina dan seterusnya. Ada nu katilu? Aduh cekcok itu mah begini, aduh cekcok itu. Katilu naon? Ar-Rahmanir-Rahim. Anu kahiji? Wah, eta mah ngetop bismillahirrahmanirrahim. Kalimah. Iya kana bodo wa iya kana nasta'in. Kadua? Alhamdulillahirabbil alamin. Kaopan? Iya. Anu teu apa menurutannya mah batur geus aya anutan seperti itu. Cing atuh 7 apakeun da teu lila atuh 7 mangapakeun. Eta aya hiji ayat ihdinas siratal mustaqim. Aya nu komentar ibu-ibu sanu komentar teh orang kafir we cek urang mah di luar agama Islam komentarna teh kieu cenah. Muncul bahasa urang mah, oh bodoh orang Islam itu cenah. Kenapa bodoh teh? Engkau geus meunang hidayah cenah tapi hawa meminta hidayah tah. Jadi manehna ibu-ibu sadana ngabahas tentang Quran bisa naon? Nu ngabahas Quran orang Islam dan orang non Islam, ya bonya. Jadi di pentak terus ka Allah ihdinas siratal mustaqim Gusti, tuduhkeun ka abdi jalan anu lempeng. Ternyata ibu. Tah tadi kita disebat hidayah teh identik sareng iman. Ketika iman naik, hidayah naik. Ketika iman turun, hidayah turun. Maka supaya teu turun eta hidayah teh urang terasa nyuhunkeun ihdinas siratal mustaqim. Gusti tuduhkeun abdi sadaya ka mana ka jalan anu lempeng. Naon jalan anu lempeng teh? Yaitu Islam. Anu dipimpin ku saha ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kitab dan naon nyata Al-Qur'an. Ibu sok maca Al-Qur'an ibu? Alhamdulillah. Sabaraha jam upami ngaos Qur'an? Sejam? 2 jam? 12 jam? Oh, sabaraha? Tah Bu, tapi di luar dugaan. Sobiku ibu rawaskeun. Ketika bulan saum semangat maca Quran teh sok raoskeun ku ibu. Itu bedanya. Makanya bulan itu bulan pengampunan, bulan penuh rahmat, bulan penuh magfirah, bulan penuh kasayang pokokna mah ibu-ibu. Semangat ibadah teh ibu-ibu na sasi Ramadan mah luar biasa. Amun tinggalin sholat tarawih sawengi duh nyeri hatena teh luar biasa. Ari sapopoe tinggalin tahajud nyeri hatena teh cager we. Gusti sorry ening deui nya kitu ka Gusti teh jeung sorry. Ibu-ibu sadar pada tahajud teh tarawih keneh. Cuman tahajud ayana di luar sasi Ramadan, pamit tarawih ayana di lebet sasi Ramadan. Aya rakaatna sabaraha? Ya sami 11 rakaat. Ibu sok khusyuk kitu 11 na teh khusus sadayana, tapi rada kakali cesan. Aya nu kakali cesan aya. Aya nu nuju salat Allahu Akbar galeong ka paling katubu aya kitu tah. Galeong ka paling kencang. Mun ibu salatna sok ngagaleong nyalira atuh sok gabung ka masjid. Sok sanos ibu-ibu teh saena mah salat teh di bumi, saena mah tarawih teh. Tapi da eta sok ngahuleng sok naon tadi error teh ngiring we ka masjid jadi sasarangan. Di masjid mah cenghar ibu. Tuh. Aya di masjid cenghar teh. Kan tadi teh di bumi teh ngagaleong jadi ngiring ka masjid. Aya na sim kuring naros dupi di masjid cenghar teh. Ya. Kadang-kadang dari wae atuh ibu-ibu sadayana di masjid ge sok kitu deui padahal mah tadi teh tos cikopi sabekong ibunya tapi anger we eta teh naon artinya setan itu tidak berhenti. Ka mana urang ini dituturkeun di bumi geus puguh nih ka masjid oge dituturkeun kitu tah setan teh. Makanya ibu-ibu jangan keliru mengartikan bahwa dina hadis teh cenah dina bulan Ramadan mah dibuka pintu-pintu surga terus kumaha ditutup pintu-pintu neraka, dibelenggu setan. Kan yang hartoskeun hadis eta teh tong sagawayahnya. Jadi ulah nyebatkeun kieu asik bulan Ramadan mah setan teh tidak menggoda. Ibu saya siapa bilang? Justru setan teh berkeliaran teh paciweuh na sasi Ramadan teh. Ngan margina maranehna hariwang, maranehna harudang.
bari nyanyi hareudang setan nan margina ningali manusia maca Quran hareudang ningali manusia ibu sadana teu nyaroseun batur kan bulan Ramadan mah nan margina tahu benar mun urang saum bari ngomongkeun batur ludes tangga nyaranana teh maka ditahan semua itu rek ngambak ditahan rek kukulutus ditahan kitu nya sasi Ramadan ari sasi biasa kumaha sasi biasa beletak we tak kitu bentenna teh maca Quran ge sami sok porsina teh ge manamihan ibu tadi kan ditaros 2 jam itu sajam gua buang teu tapi sasi Ramadan masuk teh ibu besar rajin maca Quran teh siap insyaallah nya mudah-mudahan munos sasi Ramadan teh tah ibu hidayah teh kedah dikuatkeun kunaon dikuatkeun anak teh mohon si imanan diceboran teras iman teh diceboran teh kumaha gabung dengan orang-orang yang soleh kada ulang ngagabung sareng jami-jami nu salah ibu bisa-bisa iman orang ngaletikan sabab rek ngalakukeun kaasayan dicempan bade ngalakukeun kaasayan dijegal lamun sobat orang jalma nu teu resep ibadah laras tapi upami jalma nu resep ibadah saya sekata silih dukung bade sodako silih dukung bade akur ka batur silih dukung bade naon we ibu sadana teh eta hebatna teh makanya bergabung dengan orang-orang soleh pilih tempat oge ulah tempat anu rawan. So Rasulullah ulah sering mejeng di sisi jalan. Aya di dieu sok mejeng di sisi jalan aya. Mun aya teh ulang kemah. Naon margina sisi jalan teh tempat musyawarah setan. Sisi jalan sareng pasar eta teh tempat musyawarah setan. Allah kumaha ibu aduh mah da bumina di sisi jalan teh naon di sisi jalan ge ngan ulang hajakeun ngalangeun kitu teh dina pilar teh. Aya we nu ngalangkung ditingali ti handap tapi kan kalur kitu. Ai cek ibu teh eta teh papakean teh teu mararatu teuing tuh ya banyak mimitina teh kitu hayang moyo hayang nyarioskeun dan seterusnya ternyata sisi jalan teh tempat musyawarahna jadi kedah jeli kedah pintar ibu sadana geuning hayang jadi jalma nu bener teh nya kedah red ka dieu gitu siapa sahabat kita sanu calik jeung urang ieu tempat merenang teh situ eta teh kedah diprediksi dari awalnya nah sasi Ramadan mah itu sadaya akan terpelihara insyaallah amin ya rabbal alamin hidayahna kuatkeun ya bunyi terus kadituna di muka bumi cenah di muka bumi ieu dan menetapkan agama garis bawahi menetapkan agama yang hak. Jadi agama yang hak teh agama Islam teh ditetapkeun nah teh entong bolak-balik sakapeung jiga Islam sakapeung jiga kafir anu kitu geuningan nu kitu teh kalakuan orang munafik sakapeung bager sakapeung bader sakapeung soleh sakapeung salah kitu tah jalma munafik mah jeung mun ngalakukeun kasayan oge dan teu naon teu ikhlas karena Allah yang kapuji atawa napi asal-asalan dan seterusnya ari jalma nu munafik sok salat tara osok saum osok maca Quran osok tapi melakukan ibadah semuanya teh dibosana kosong nilainya teh karena bukan karena Allah jalma nu munafik mah kitu disebutkeun ge wa idza qamu kusalan lamun maranehna rek salat na teh bu ngadegna ge ngadeg anu hoream teh geuning hoream salat teh ieu mah ieu we bakating we kitu tah salatna hoream saumna hoream zakatna hoream jalma anu munafik mah jiga kitu sabab di judulan ge beungeut yang hareup ati mikir mun ku bahasa barudak mah bunglon kaya bunglon naon bunglon teh lono bunglon teh bahasa Indonesia bahasa Sundana lono tah ibu mun ka di jalan anu muji ka ibu teh kada apa ibu masya Allah ibu semakin lami teh aduh ibu teh semakin lolondokan ya Allah sugan teh muji nya lolondokan teh cek ibu teh naon nya lolondokan teh dah tadi nadana muji sorry ibu teh itu siapa dulu abdi mah di blok desa teh panglolondokanana abdi padahal lolondokan teh jami anu teu istiqomah ya banyak jami nu teu istiqomah gedag ganginan ibu sadana panggih jeung si A juga si A panggih jeung si B juga si B tanpa dipilih-pilih tah kitu tah lonok teh lonok kitu gara sok ibu mun aya naik kana daun cau nu anu naon anu pucuk kitu tah jika gitu lompat karena daun cau nu hideung loba deui anu hejo pekat tos kitu ragrag karena taneuh jadi coklat ibu-ibu tah lonok mah kitu Allah teh masihan simbol tah manusia hirup teh ulah jiga lonok alias kedah naon ibu-ibu kedah istiqomah nya tadi ibu-ibu sadana agama yang hak tadi tetapkeun dina hate makanya ibu sok ngadoa kieu ya muqallibal qulub
Naon karituna? Sabit qalbi ala dinika. Ya muqallibal qulub ye nu sok mulak-malik hate saha teh? Allah. Allah Subhanahu wa taala sok mulak-malik hate urang. Dibulak-balik jika ibu nuju meuleum sate kan bulak-balik itu. Nyambungnya dibulak-balik. Tapi Allah teh ngabalikeun hate manusia teh gumantung keinginannya dia seperti apa. Entah kieu balikeun jalma si goreng hate nanteu. Jadi Allah mah mengiringi seirama dengan kahayang urang. Mun urang kahayangna awon ya ku Allah dibalikeun kana awon. Mun urang kahayangna sae nya Allah mah ngagugu we kumaha kahayang urang kitu. Makanya gunakeun akal sing sae margi dina Al-Qur'an sok aya sinir-sinir ti Allah teh apala taqilun. Nah arahnya tengah bukan akal. Nah Allah tebet narusun gitu pan Allah sendiri yang membuat akal untuk kita. Ternyata eta teh pepeling eta akal gunakeun sing hade. Sabab lamun akal teh digunakeun hade teh eta teh pamilihna jadi salah. Bisa-bisa teh tinggalian ge robi sawarga katinggalina teh neraka. Nu mawi merod we kana kahadean teh da katinggalina teh neraka. Sementara neraka kumanehna katinggalina nyaeta sawarga. Ibu sadana maka terusan oyod kana pi neraka. Aduh naudzubillah ini nyambungnya tak gitu. Jadi kedah seksama ngaduana tadi, tapi ngaduana teh kedah bari dipraktekkeun ulah ngadua ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dinika. Ayo ge Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah dan seterusnya. Eta ge sami hartosna teh kitu. Jadi saparatos abdi dipasihan iman ya Allah, dituduhkeun kana iman, mudah-mudahan ulah didoyongkeun, ulah dimiringkeun hate abdi teh. Aliasna halus lurus kitu da eta nu bakal salamat ila yaumil akhir. Dogikeun kana poe akhir teh ibu lurus we hate teh. Eta nu dipikapalai ku urang sadayana. Eta margina perlu bantuan dari siapa? Dari orang lain, yaitu sahabat-sahabat itu tadi, keluarga, tempat, situasi dan kondisi itu semuanya akan membantu kita insya Allah. Dede kalau berkumpulan jami-jami saya tadi dia, insya Allah yakin. Karena orang dede rek naon kadir teh ngomongkeun batur bukan, rek pasea bukan, ibu-ibu kadir teh bade milari persaudaraan, ya kan ibu-ibu. Silipikanya silipika asih, karena memang gitu hamba Allah mah. Padahal dede teh dan teu adelan ceuk atuh beda bapak beda inu. Jadi nini simkuring sama nini ibu teh naon teh? Sami nini ya Bu. Ari aki simkuring sareng aki ibu sami aki-aki teh. Beda jalurna, tapi nah hanya merasa dekat teh. Itu karena kita sudah seiman, sudah sekeyakinannya insyaallah. Maka kadituna barang siapa yang melaksanakannya melaksanakan tadi teh negakeun agama Allah nya. Terus tadi teh naon agama Allah dipilih ditetepkeun cenah. Kadituna aya jaminan maka itu lebih utama garis bawahi. Lebih utama daripada sunnatnya, lebih utama daripada sunnatnya. Jadi dina definisi ya mah jihad teh mengalahkan ibadah-ibadah yang lain, ibu sadananya. Sabab geuning si orang jihad mah tiasa ditarik ka mana-mana. Mun ibadah salat mah tiasa ditarik ka mana-mana. Paling eta we salat seputar salat aja, salat wajib, salat sunat, tapi jihad mah tiasa ditarik ka mana-mana. Ibu, jaminu sholat termasuk jihad, jaminu zakat termasuk jihad, jaminu tolab ilmu termasuk jihad, jami anu nuju milari kifayah untuk keluarganya termasuk jihad. Semuanya itu jihad. Jadi jihad itu menyeluruh. Makanya tadi ibu sadana sing sanu negakeun agama Allah tadi dina jihad teh itu teh kadang mengalahkan ibu sadana pasunatan. Tuh cenah haji, pertama haji. Haji itu bisa satu kali saja haji teh karena berat di ongkos, laras sabun. Antanan ayeuna teh dicegah dengan pandemi, dicegah dengan Omikron gitu naon teh. Omikron politron naon eta. Kona ron ya banyak. Tapi ibu sadana masyaallah enak parantos dibuka kembali. Sok ibu nu nabung kanggo umroh teraskeun nabungna. Enu nabung kanggo umroh ayeuna aya sareuri ditaros teh nabung kanggo umroh sok mudah-mudahan saseureun sabeunyereun ya banyak.
tabung deui kana naon tos dibebaskan. Malah di Mekah, ibu-ibu sadana di Saudi Arabia, di Mekah, di Madinah itu khususna parantos teu aya jarak salikna parantos sapertos salikna teh. Ini kabar gembira bagi kita mah. Bojak tapi masker masih dianggo. Ibu-ibu mun nganggo masker eungap tiasa dibuka sekali-kali. Nya bonya mangga ulah dipaksakeun hayang pingsan ibu-ibu sadana. Mangga. Naon marina pingsan teh ku bauna teu kuat. Nu sata nu bau teh nya ieu bau sadana. Digilir-gilir sakedap-sakedapnya. Ibu-ibu sadana kitu haji umroh cenah terus tadi tuna oge ibu-ibu cenah ditambihanana teh juga salat dan saum tuh. Aya 4 poin nu disebat haji, umroh, salat, saum. Itu teh kan hebat banget. Tapi ku jihad mah kalelet sadayana tuh. Artinya jihad mah ibu-ibu sadana menyeluruh. Jalmi anu ibu-ibu anu nuju teu damang terus sabar eta sabar nanti kalebet jihad eta yang bonya melawan hawa nafsu kan orang nuju teu damang mah hayang teu amak-amakan erek nangtung teu bisa nangtung erek ngahuap teu bisa ngahuap padahal tuangeun teh raraos tapi di raosan teh kalka pahit bisa-bisa aral kan orang yang sakit itu tapi ternyata aya nu sakit sabar ibu-ibu sadana ngagilir teh nyebatkeun Allahu Akbar bari nyeri teh ngagilir di kapal di ya Allah, Allah teh disebut-sebut terus mun urang gaduh panyawat kan gitu, nyebutnya. Laras amun nuju sehat gitu ente. Tidak sebanyak itulah nya. Nuju sehat mah tidak sebanyak itu, nuju nyeri waos mah Gusti dipanggil-panggil terus nyeri waos, cager nyeri waosna. Oh, reun nyebut Gustina teh kadang seperti itu nya. Jadi kanggo nu teu damang tiasa jihad, kanggo nu sehat sumawona. Jadi jihad sehat ya jihad itu mengalahkan semuanya nya. Angga kapalihanap mah aya ini hadis ya. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala inna fil jannati mi'ata darajatin insyaallah inna fil jannati mi'ata darajatin a'adahallahu lil mujahidina fi sabilillahi ma baina darajataini kama baina samai wal ardi waduh fa idza sa'altumullaha fas'aluhul firdausa fa innahu awsatul jannati wa a'lal jannati wa fawqahu arsyur rahmani wa minhu tufajjiru anharul jannati insyaallah. Riku sunnah jilid katilu halaman 34 cobi hartos nabu tegep banget ya. Dari Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya di dalam surga itu ada 100 tingkatan. Garis bawahi, aduh, sawarga teh 100 tingkat. Orang sadana teh tiasa ngabayangkeun 100 tingkat teh sapertos apartemen begitukah gitu atau kakumaha. Tiasa memprediksi karena naon rupi nu katingali ka bumi disebut tingkatan teh kitu 1 2 3 4 100 tingkat. Urang upami ka Jakarta sok tinggal bangunan tangga ka luhur soak urang aduh ya Allah mun urang cicing dinu itu he gempa bumi kumaha nya. Ragragna kahana kumaha tak kabayangkeun. Semakin luhur semakin goncangna terasa banget. Semakin luhur semakin susah menyelamatkan diri. Aya anu harita ambruk apartemen teh wah jalmi-jalmi parejet katindihan ku bangunan ibu-ibu. Tanaha tingkatanna teh seperti itu kah gitu ataukah tingkatan teh sapertos ta ieu mah hargana sakieu, ieu mah hargana sakieu, ieu mah hargana sakieu bisa jadi. Sapertos ibu-ibu di mana di komplek komplek Ngepang Saenan sebat komplek naon? Apa real estate. Ibu di dia di blok desa aya real estate. Ajak tuh. Ibu-ibu aya oge rumah sederhana ya. Aya. Upami esna 2. Rumah sangat sederhana. Esna 10. Salah coba aya walungan eta di dieu. Aya solokan. Rumah sangat sederhana sisi susukan, sisi sawah saeutik semen sepi sekali itu 10. Ibu-ibu boa-boa nyabonya tuh kitu walau alam anu disebut gaibah teh yang dipaksakeun ku ibu diemutan karena gaib itu kan judulna ge gaib. Mong Allah teh maparin kabar gembira Rasulullah teh bahwa surga teh awis teh tingkatanana teh aya 100 tingkat. Katakan ibu-ibu karena di luhurna teh aya naon di luhureun langit di hanapeun langit di luhureun langit berarti kaluhur tingkatanana teh kitu. Sok urang teraskeun halali. Sesungguhnya di dalam surga itu ada 100 tingkatan.
Allah menyediakan surga itu untuk orang-orang yang berjihad. Waduh, sok garis bawah kita. Si orang surga anu tadi 100 tingkat teh eta teh disayogikeun ku Allah untuk siapa? Untuk orang-orang yang berjihad. Siapa itu kita insyaallah. Kita kan sekarang sedang berjihad. Sing jihad na di dieu naon? Jihad ngalawan hawa nafsu di dieu teh ya. Jihad sabar. Ibu teh kan nuju tolab ilmu mah kada masang soca, kada masang sepi, kada masang hate. Ibu sadayana. Di nama majelis taklim teu tiasa ngobrol bebas. Kenapa? Apa nuju ngadamukeun. Sim kuring tugasna menyampaikan, bicara terus. Upami ibu mustami ngadamukeun ibu sadayana. Kadang-kadang kan godaan datang ngadamukeun teh jong ngagaleong kapalikeun saeuyan kitu. Aya-ayana nu tos ngagaleong. Kete sim kuring katingali keneh teh ya. Oh, berarti saya kene socana nya. Kayak lamun sim kuring atos ngaleutikan parios eta soca teh geus error siga namanya kitu. No dipengkar bapak-bapak nyarane, jaba dikerem di ditu tuh. Tapi calalengan kene bapak-bapak tuh alhamdulillah. Ibu-ibu sadayana ta eta teh jihad nu kitu teh. Jihad ngalawan tunuh itu jihad. Ngalawan itu soca ieu cepil teh yang ngadangukeun naon gara keresek di dadangukeun. Suara keresek ngagebegna sababna alah konsumsi dibagikeun buat tuh amanah we. Untung imang teu disadar kekeresekan da dibusa nya bonya alhamdulillah. Tapi nah hate teh marejel abdi nu panasaran can kabagian konsumsi. Mangga nu nyarios ka ditu ka panitia bisa can kabagian. Kabagian teh sadayana sok atuh opi kadinya meh teu tunung. Sok opi kadinya. Karena Bu Ela mah teu ngopi ge bager Bu Ela. Beli ibu tetos ceuleuh ya Bu Ela geus kakali cesan teh can ningali Bu Ela teh asa menyon ka ditu asa menyon ka ditu cek ibu. Sok enggak eta ngaleueut nya. Ngaleueut kitu teh alhamdulillah. Naon deui coba jaba gaduh ilmu, jaba dijamin dilingkung ku para malaikat, jaba tuangeun aya, bebas calik sok di bioskop mah teu bisa calik 3 kieu. Di dieu mah bebas. Aya nu namanya aya. Anu emok aya? Aya. Nu sila? Aya. Nu nongeng? Teu, nongeng mah era nongeng nya. Tuh ibu sadana naon cobi masa tidak betah di masjid sakieu hebrina ibu sadananya non margina bersih dari najis. Di sini enggak ada najis ibu sadana. Non margina bumi Allah. Kalengkah palikatun nama bari ngadua Allahumma ftah lana abwaaba rahmatika. Non Gusti mugi bukakeun kamu abdi sadaya pintu-pintu rahmat Gusti. Berarti ieu teh eusina teh rahmat Allah hungkul di dieu teh. Rahmat Allah teh non kasih sayang. Pariogi teh ku kasih sayang ti Allah. Wah, pariogi pisan. Makanya alhamdulillah ya banyak biasa ka dieu. Sok teraskeun tadi teh kanggo mujahidah eta teh nu 100 tingkatan teh ya Allah cenah. Allah menyediakan surga itu untuk orang-orang yang berjihad di jalan Allah ya. Dari antara 2 tingkatan, oh berarti laras kaluhur buat tingkatan teh. Dari antara 2 tingkatan, tingkat kedua dan ketiga misalnya, tingkat ketiga dan keempat, coba ibu ruas yang ada ukuran tanya. Di antara 2 tingkatan surga luasnya seperti langit dan bumi ya Allah. Di antara 2 tingkatan luasna teh seperti langit dan bumi Gusti. Berarti teu kaetan atuh. Ieu urang enak di bumi ya. Sok tangah ka langit. Kaetan teh sabaraha jangkung ka langit. Teu kaetan. Tah eta teh tingkatan surga teh jiga kitu. Di tingkat kahiji kadua teh ibu tebihna teh jiga tadi seluas langit dan bumi teu kabayangkeun. Jadi teu kagambarkeun ku otak anu ieu. Kenapa? Dan memang kitu nu disebat surga mah ya. Al-jannatu hiya darun naimil muqimi cenah. Mala ainun ra'at wala udunun sami'at wala khatara al qalbi basari. Nu disebut cenah sawarga teh nyata tempat kanikmatan. Tapi moal kasawang, moal teu sakagambarkeun nah aku soca, nah aku pangdangu, nah aku hate. Pasti karena kituna teh sabab Bu, kanikmatan di sawarga sareng dunya beda. Di sawarga mah mau 1% dipasikeun ku Allah terbalik. Di dunia mah mau 1% dipasikeun teh. Ibu pernah ka ditu tuh piknik ka mana pikar sapeun geuning ka mana-mana kantos. Tapi mun disarengkeun anggar we mung 1%. Kantuna teh 88%. Jadi nu di sawarga mah 88 tikeleun kanikmatan nu aya di dunia. Mana mungkin kita bisa menggambarkan dah soca nu ieu mah ukur bisa ningali nu 1% saja. Kantos Ibu? Aya nu sebat-sebat menara Eiffel di mana tah? Atos ka ditu. Can kakara ningali eta we dina foto.
Terus ayat Taj Mahal di India hebat. Kantos kan itu? Betul. Tembok Cina, di mana tembok Cina? Yang di Cina, kenapa di Ciapus? Tembok Cina di Ciapus mah Kim. Itu. Anu badai kita mau piknik teh loh, mau piknik. Bu ai atos diberitakan belum? Beritakan atau ti ayeuna diberitakan ibu-ibu nanti kita teh mau pengawasan nanti terakhir menjelang sesi Ramadan. Biasanya sok kemana kumari mau kondisi nanti rada rada palaur kene jantan orang piknik teh ka Ciapus. Ibunya mangga beli aya nu ngiring daftar ka Bu ai. Engke ku ada nih pada diberitakan dina online tapi nyangkan kisi-kisina surah ada nih teh kisi-kisina teh naon misalnya hari apa jam berapa kumpulna atau langsung ke tempat pada nyanak bos mangkat bos di mana hore kasih agung gue lah pada karena keretek jadi rek lempang nih jadi ibunya. Terus nanti bekal bawa masing-masing. Jadi kita di sana mau ceramah ibu teh. Ceramah apa sih Pak? Masuk ke YouTube insya Allah ya, atau IG atau FB. Nah kayak di ibu sana didinya, nah suka bunga karena mapak sasi Ramadan. Ongkosnya sabar juta kadinya sih. Tapi cina beritanya kalau masuknya mah 10.000 masuknya mah etamanya murah meriah munteng ngiring ke kacida etamanya sok bade ngiring mah enak bapak-bapak ada mau ngadaikeun bapak-bapak nage geus urang jeung barudak sok incu tuntun kadinya ibu-ibu cenah naroseun bae lah nyanak salin abi bade ngojay naon eta mah balong budak kudu ngojay di dinya geus nonton budak bener paling tidak ibu-ibu meunang fotoan kasih nake fotoan ya tapi ibu jangan dikira eta teh kasohor kamari ieu ti Cianjur kadinya teh ti Bogor kadinya Bu Ella cenah rumahnya tuh sebelah mana kami kemarin ke sana waktu musyawarah kerja katanya oh yang benar ya ke Ciapus katanya kan Bu Ella katanya dekat eta teh Kalimantan Lombok teh tuh si hore ceuk urang teu aneh teh kadinya ceuk batur mah eta teh aneh ya siap ibu daftar urang naon teh urang piknik ka mana ya kadinya ya insyaallah. Nanti di lain waktu orang kana tebih deui. Aya mah orang nu caket teh heula lah, ya bonya gitu. Mangga ibu sadayana teras ka ditu nanti tamihan tadi. Ya, jika kamu meminta surga, tahu. Jika kamu meminta surga, ibu palai teh surga? Lain surga kagungan saha? Ya kedah disuunkeun kanu kagunganna kasaka Allah Subhanahu wa taala. Ibu salahna ku bahasa Sunda ge tiasa. Gusti nyuunkeun surga itu ge mangga. Ngan basa nyuunkeun surga ka Allah mah kedah aya jalanna. Tidak bisa meminta surga aja ibu kedah tahu jalannya ke surga teh pakai apa ibu sadayana ternyata ada syarat. Nah itulah ketika kita meminta surga berarti kita siap melaksanakan apapun anu tiasa ngajajan ke orang ka sawarga ulah menta wungkul Gusti nyuntun surga cek Gusti teh surga mah keur sasage pe ilaman aba kecuali anu nolak ayahnya anu nolak surga. Ayat hadis nanti kieu Bu. Kullu ummati yadkhuluna jannata. Setiap umatku kata Rasulullah itu masuk ke dalam surga ilaman aba kecuali yang menolak. Ya para sahabat terluas atau masa iya sih ada orang yang menolak surga? Rasul teh aya menolak surga teh. Tuh cenah man atau ani dakhala jannah. Sing saha taat ka kaula Rasul teh eta nu bakal asup ka sawarga. Waman lam amun teu taat ibu sana wangkelang waman aso itu apa ya waman aso atau apa bahasa teh kadituna faqad aba maka teman manehna geus nolak jadi jamin nu teu nurut ka Rasul teh hakikat nama eta teh keur nolak surga aya teh jamin nu teu nurut ka Rasul nah banyak banget sok kana sasi Ramadan gerak batur keur lapar ieu mah cacaleuhakanna di pasar teh aya mah kitu mun istri mah orang tong suudon teh lamun istri mah buat nuju haid gitu. Nifas bisa jadi. Hamil, bumil, ibu hamil, mungkin nuju nganena. Ai pamaget naon alasanna coba. Naon head teu. Nifas teu. Hamil aktu mana hore. Ibu-ibu jadi orang sok bingung loh. Kok ini laki-laki kolot
laki-laki geus kolot tacaleuhakannya ngarokok di pasantren eta teh keur nolak kana ajakan Rasulullah. Maka singsa nu nolak kana ajakan Rasul eta teh faqad aba sabenerna mah keur nolak surga. Naudzubillah min dzalik. Jadi ibu jangan nolak Rasulullah. Punya naon nu diaturkeun ku Allah san ku Rasul sok tuturkeun sebisa mungkin mastata'tu insyaallah ya. Mangga ibu diteraskeun ka dituna tah sing saha anu meminta surga maka mintalah surga Firdaus. Waduh sampai disebut namanya. Jadi Rasul mah bager pisan teu hawak tidak rakus. Kalau yang ingin surga jangan tanggung kata Rasul, minta surga Firdaus. Firdaus teh pang awisna. Nah, ibu pale ke surga Firdaus? Pamit teu kawanta kapasiana surga Naim bade. Boleh. Pamit teu Naim Adnin Darussalam wios we kira kutoing ke wiosnya banyak. Tapi Rasul teh ieu teh seolah-olah memberi semangat sing hade teh pang hadena gitu. Sing taat teh pang taatna. Karena kalau pang taatna pang hadena pang pasti kadeu teh lebet ka sawarga Firdaus masyaallah. Pang awisna teh surga Firdaus teh. Tapi Rasul mah bager, ibu mangga sing sanu pale surga Firdaus mintalah katanya. Kadituna karena itu diterangkan Bu surga Firdaus itu menjadi inceran sadayana. Kenapa? Karena itu adalah surga yang paling luas garis bawahi, paling lega. Jadi surga ge kan isi horeng aya ukuran sabaraha. Jika bumi mah di kompleks saminya ukuran teh teu aya tipe sabaraha pangalit teh. Tipe 21. Anu rada ageng tidinya tipe sabaraha? Hah? 25? Nah, jujur ke 45 mah. 37 ya? Ada 37? 36? Nah, pokoknya mah gitu lah. Aya anu tipe sekian, naik tipe sekian, naik tipe sekian. Harganya sami teh. Bagusnya sami teh. Surga pun seperti itu. Mau upami ningali real estate na bumi di akhirat kalebetnya eta surga Firdaus pang awis-awisna. Berarti bupang beratna ngudangna oge. Maka di antawisna ibu baca we surat Al-Mu'minun di ayat kahiji. Qad aflaha mu'minun gitu. Terus? Dulu gini syaratna kita candi amat. Qad aflaha mu'minun alladzina hum fi shalatihim khashi'un. Walladzina 'anil lagwi mu'ridun bla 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 panjang kan itu sampai kan awas di bumi 7 teh syaratna teh maka engke bakal ulaika humul warithun alladzina yarithuna firdaus hum fiha khalidun. Jadi aya syaratna sadayana oge. Insyaallah urang mah tangtos usaha satekah pola ibu-ibu yang penting tebih tina neraka itu paling penting ya. Yang penting dijauhkeun tina neraka. Surga nu mana wae pasti surga mah indah sadayana gitu nya. Terus kadituna ibu-ibu kahiji yang paling luas dan paling tinggi derajatnya tuh. Paling tinggi derajatnya surga Firdaus teh. Kalau derajat dihartoskeun tetecean kan derajat tetecean Bu. Jadi derajat tetecean. Mun urang mah taraje derajat. Aya tempat mandi nya. Naon di Garut teh? Derajatnya. Derajat. Naik ka ditu aduh ka derajat teh ya. Tadi urangnya aya derajat teh tetecean taraje ya. Gitu bahasa Arabna teh derajat. Ibu teh namut ke tetangga taraje. Ibu badai namut derajat. Ngomong margina salakina nanina derajat. Aku eta salakina ditamut-tamut segala. Ada derajat teh hartosna nyaeta taraje. Ya. Ibu-ibu sadana paling luhur, paling lega, paling luhur. Di atas surga itu tah iya ya. Ngejelaskeun pisan mah iya. Di atas surga itu ada arasy. Nah, garis bawahi arasy. Sorry Bu, oh iya berarti tadi itu 100 tingkatan kalau ya Allah 100 tingkatan ya Bu ya. Surga Firdaus teh. Tah kalurna teh aya aras, naon ari aras teh? Tempat salibna Allah, tempat linggihna Allah aras teh. Jadi di dia tingkat terakhir surga Firdaus kaluhur nyata aras. Ibu-ibu sadayana Allah muhun. Semakin luhur semakin awis. Rasulullah di mana cing? Linggihna di tingkat kasabaraha? Ka 100.
Jadi Rasul mah pangsayana katingkat ka 100, maka di luhureun Rasul teh tempatna Allah Subhanahu wa taala. Kinten-kinten ibu tiasa ngagaleun tingkat kasabaraha. Dan digalih semuanya. Kunaon digalih ku amal. Amal orang jika kumaha nah itu kapasian surgana. Jangan-jangan ieu teh cenah naon nu panghanapna. Boleh jadi orang didinya tapi nuhun ya Allah sabab tos bebas dina seuneu neraka. Si emak mah kieu cenah alhamdulillah emak mah mending ge nu handap. Nu sababna nyeri tuur kalungan astagfirullahaladzim. Nah di sawarga anu nyeri tuur kitu teu aya di sawarga teh panyawatna naon. Ibu-ibu jantan sanes karena kolotna da di sawarga mah moal aya nu karolot moal aya. Semuanya mudah belia. Gelisna sami, jagungna sami. Makanya kecemburuan itu tidak ada. No jelas terus lebet ka sawarga teh luar biasa. Bakal mora salamina, moal kolot-kolot, bakal sehat salamina, moal gering-gering. Makanya nu nyeri tuur gitu aya. Aya nu nyeri tuur. Tuh, soor aya nyeri tuur aya. Nyeri walikat aya. Aya nyeri angke, aya nyeri hate. Nah, nyeri hate. Yang meser mobil teh ka soran iya, maka Bu. Terus kan itu yakni tempat tinggalnya Allah tuh. Tempat tinggalnya Allah yang maha pengasih. Dan dari sanalah mengalir sungai-sungai surga. Masya Allah. Dan dari sanalah mengalir sungai-sungai surga. Anak ibu uninga sungai surganya sabar jenisnya tuh. Apa teh? Opat kahiji? Kahiji? Hari ngawalan sing jelas. Hiji cai anu gitu susu ya. Kayak nu kahiji naon? Cai nu herang ngagencelang teu robah kata ibu-ibu teh apa-apa ti baheula astagfirullahaladzim. Nu kahiji cai herang ngagencelang teu robah-robah. Itu yang pertama. Entuk gagajelokan da berurutan dina Quran oge. Ya, jadi nu hiji mah cai herang ngagencelang teu kiru-kiru itulah yang terjadi. Eta walungan nu di dinya ngagencelang. Ibu-ibu ngagencelang herang terobi-robi. Di dunia mah ibu-ibu eta robi tah herang kieu ge bisa robi. Sok ibu ngagaleuh aqua lama-lama aya luput di lebeutna teh bisa begitu. Li mineral atau apa sajalah merek-merek. Mun diantepkeun mami teh ibu sadar bakal loba. Tapi walungan aya di sawarga mah sekali herang-herang ngagencelang. Itulah yang beda. Nu kadua. Sing tarik yang jawabna susu atau mah bener. Ci susu eta. Cairna teh tina susu ya Allah. Bodas cai susu mah ibu-ibu sadayana tanu jadi anehna di dunia mah cai susu teh disimpennya ditinyu sagelas tadi hegeueutna sore beda rasana. Jangankan ibu-ibu sadayana sadinten dua dinten bahkan diantepkeun sababaraha jam beda rasanya ya kan Bu. Nah, ibu-ibu di ditu mah anger teu robah-robah rasana tetap enak ibu-ibu sadayana. Ya Allah di dunia paling mana sih nu aya walungan tina cai susu teu aya di mana oge. Modalna sangat banyak mau kabeuli ku manusia, tapi Allah mah pandai membuat walungan tina cai susu. Nu katilu jual madu we arak, cai arak. Cai arak ya. Cai arak mah teh lezat. Di dunia cai arak da teu lezat cenah saur anu sok nginum teh, sok taros der enak tidak sih cai arak itu? Ternyata tidak enak, bau katanya, terus panas atau pahit atau apa sih. Tapi nahnya manusia teh berhararaya, pada itu diharamkeun loh, hukumnya teh haram. Si horeng cenah emut dampak tina minum araknya maboknya yang mereka enak itu katanya, ya. Emang anu mabok teh enak itu? Teuing atuh orang Matara, orang mabok kendaraan ge ripuh, mabok kendaraan. Gitu nyebut katanya. Kendaraan darat mabok, kendaraan laut mabok, kendaraan kapal udara mabok. Tidak enak kan mabok teh. Tapi zaman-zaman nu nginum alkohol ge seperti itu. Anu paling ripuhna ieu nu keur cerdas jadi bodoh, ya kan? Nu mabok anu cerdas jadi bodoh. Laras teu Bu. Teu bisa pamilih. Di mana ieu manehna teh nyarios walah-walah leubuh, nyarios kasar, nyarekan batur padahal itu semua jelek. Nah, da geus teu bisa milih, da otakna geus rusak. Jaringan otaknya rusak karena sering mabuk teh. Makanya ku Allah diharamkeun tong suudon atuh ka Allah teh. Mun Allah ngaharamkeun teh eta teh pertandanya tong dilaksanakeun karena haram teh mayusabu ala tarkihi wa yu'aqabu ala fi'lihi. Disebut cenah haram teh nya eta ngalaksanakeunana kenging siksaan.
ninggalkeun anak kene ganjaran. Mudah-mudahan ya. Mudah-mudahan mun ayeuna aya keneh nu sapertos kitu mugi Allah sing ngamaparin hidayah sehingga gaduh pamilih Allah itu nyaah lo Rasul teh nyaah pangna ulah kieu ulah kitu teh naon margina da teh gunana atuh mabok teh gunana sok ibu jadi ngaruksak tadi nu pinter jadi bodoh nu eling jadi teu eling harga diri ngegejret kenapa saha nu ngahormat pemabok aya teh pemabok dilawat tidak ada dihina oleh semua orang termasuk malaikat jadi hina karena naon karena ngalanggar aturan Allah. Naudzubillahi min dzalik. Mangga ibu-ibu sadana tos kitu ditabihan tadi tuna yakni tempat tinggalnya Allah yang Maha Pengasih dan dari sanalah mengalir sungai-sungai surga katanya ya. Ibu-ibu sadana tak kali tuna teh teu kahatoskeun sadayana sih salaresna tuh. Aya nu kalangkung. Ala jannati wa atas sadana. Terus terakhir wa minhu tufajjiru anharu jannati larasnya dan dari sanalah mengalir sungai-sungai. Atau sakitu tong ditamakeun sakitu we. Samakeun. Urang gurudu-gurudukeun nya. Sekarang artinya saja artinya. Dari Sahal bin Sa'ad radhiyallahu anhu, diawas di bumi itu hadis namanya bahwa Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam bersabda, tetap berada pada hari-hari jihad di jalan Allah. Tetap berada pada hari-hari jihad di jalan Allah. Jadi maksudnya tiap dinten teh jadikan hari-hari jihad, Ibu. Jangan pilih-pilih. Pada sasi Ramadan, pada sasi luar Ramadan, ayeuna urang sobik jihad naonnya da abdi mah ka medan perang teu. Ibu di bumi teh teh jihad unggul. Ibu sok beberes tara di bumi. Tah basa ibu beberes keur ngalawan rasa malas. Pancuk dina hate mah orang teuing beberes teh. Mending oge ngagoler laras kitu. Gagoleran bari nonton TV komo aya opieun mah resep pisan eta nya. Tapi ieu bumi kena diberesan beberes dilawan rasa malas itu, maka eta teh keur ngalawan hawa nafsu itu juga disebut jihad. Wawasuwada resep. Ibu resep tuh wawasuwada. Lain rasa ngan dipaksa. Sabab lamun teh diwasu ku urang kusaha cobi? Budak urang mah kan tidak sehebat urang. Urang mah sagala digarang. Budak urang mah kadang kendul aya nu kendul. Aya. Mata aya video barudak SMA geuning lucu teh teh nyarios bahasa Sunda. Coba gaduh baru tadi seserian sorangan nyetel eta. Gambarkan sana ketika ibu-ibu kamu sedang marah di rumah kamu. Jadi urang teh kapilang buku budak eta mah. Nah sababna mun inung amak-amakan teh didongengkeun ku budak eta teh malah disetel ka mana-mana di medsos teh. Sok cenah gambarkeun ketika mama ngambak kumaha nu hiji mah ngambakna teh cenah. Bukan namina teh saha. Dina kamu teh cenah can bangun wae hilang ari kuda teh. Sia dibejakeun kasih uang kada dibanjur gara cenah aya nu kitu ngambakna teh. Ibu sok ngambak teh ka putra. Tah lamun kayak putra ibu diwawancara bahwa didongeng ke jika gitu makanya tong amak wae di bumi teh. No hiji deui mah di kacamata bodak mata. Mama kumaha lamun ngamakna? Ya, cenah. Hayang katincak eta kacamata. Cenah kitu pun diterangkeun. Jadi budak teh di mana wae ngeundeun kacamata mun katincak meureun saha anu ngagentian teh indungna ngambak. No hiji mah lain main HP wae cenah geura mani kali teu bau. Cenah anya kitu. Ibu-ibu sadana tuh. Jadi di bumi teh amak-amakan urang teh kadang kapileng ku budak tanpa sadar nya boy. Makanya sok aya sing balalagar sasih Ramadan mah ngamak yakin mah ngamak. Rek ngamak ditahan astagfirullahaladzim. Di jalan upami anu ngajak paseha kumaha saur ibu saur hadis Rasul. Ini soimun saya sunah abdi teh nuju tong ditarikeun eta teh. Mun anu ngajak paseha, ini soimun beuki ngamak eta teh ngomong naon sia teh ngarti. Jadi dina hata teh aya panyangket abdi teh nuju saum pian aku keur saum ngamak kitu maksana teh. Tong ngamak ibu-ibu sadana ngan dina hate. Jadi saum teh junnatun maka disebut as-saumu junnatun. Nu disebut saum teh benteng perisai. Jadi urang bade ngalakukeun kagorengan ditahan ku saum. Urang bade ngamak ditahan, bade kukulutus ditahan. Makanya junnatun perisai. Mendingan teh perisai. Perisai teh naon coba? Nah, mun orang ningali film kolosal gitu sok nyalak pedang, itu kan aya nu buleud tuh nahan dada jadi nahan serangan dari musuh. Tah itu perisai teh nu ngahalangan. Jadi saum teh menjadi perisai, menjadi penghalang bagi kita tina ambak kukulutus gede ambak naon lah. Jadi perisai. Itulah hebatnya saum nya. Antana nu sering saumna saum sunat, apalagi itu. Insyaallah ibu bakal eureun dina dosa-dosa. Ya, teras kali tuna. Naon cenah teteh?
tetap berada pada hari-hari jihad di jalan Allah itu lebih baik daripada dunia dan seisinya. Waduh, ibu-ibu. Tadi kan ibu ditaruh atas ke Menara Eiffel belum? Kata Maha belum? Kata Mokcina belum? Ibu-ibu. Si horeng ka Bandung ngecan ka kuriling, ya kan? Ka Bandung tos ka kuriling acan. Ibu-ibu sadana. Tapi aya nu indah, lebih indah dari semua itu naon cobi. Ternyata jihad lagi-lagi mengalahkan seisi dunia. Itu hebatnya jihad deh. Makanya sing semangat ya. Terus mendapatkan cambuk kehidupan dunia. Naon kapeuri ka nyari ibu sok penasaran kapeuri ka nyari? Pas. Mending nyari awak, mending nyari hati. Mending nyari awak, mending nyari hati. Dua anak kayak mau nyari awak, mau nyari hati, mau. Tapi yang namanya dunia anggar itu teh aya. Saha nu teh nyeri hate ibu sadana kai calan artos menang kempal-kempil sekodak sakedik pek teh dicopet batur nyeri teh hate nyeri. Aya nu nyeri hate kai calan harta, anu jadi nyeri hate kai calan caroge. Nyeri hate teh apalagi kai calan caroge teh pupus moal tepang deui nyeri hate teh. Ditinggalkan ku anak nyeri ibu sadana. Jadi cambuk kehidupan itu akan ada, tapi ketika orang-orang sabar menghadapi semua itu maka maneh teh keur jihad deui wae sabar teh nu tadi. Makanya nu diucapkeun teh ya Allah saha anu ngaharep hayang ditinggalkeun ku caroge, saha anu ngaharep hayang ditinggalkeun ku putra, ada urang teh nya anak teh luar biasa teh kaaranjeunna teh, tapi surah Allah wayahna ini yang harus terjadi untuk kamu. Maka nu keluar inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Jadi bahasa ibu tuh mangprak ka Allah itu teh eta teh nuju jihad fi sabilillah. Lagi-lagi mengalahkan kemegahan dunia nu tadi teh nya. Tah ibu sadana kitu. Terus kadituna ditamihan cambuk kehidupan dunia bagi salah seorang di antara kamu akan menjadi bagian pahala surga tuh. Nu tadi sabar teh, sabar tawakal ikhlas. Itu lebih baik dari dunia dan seisinya pasti. Esi surga ngelekeun esina dunia. Makanya pi surga teh udah gitunya. Dan berangkatnya seorang hamba pada waktu pagi dan siang di jalan Allah Ta'ala. Ibu teh ening-ening teh kencering keluar ti bumi esok teh ening-ening angkat. Ka mana? Ka pasar. Jihad teh eta di pasar. Jihad naon? Naon jihad naon? Di pasar teh jihad semua itu teh. Ngan margina ningali baju meuli sae bisa. Allah ke hok sae non hok sae teh. Allah bari ngacarek meuli teh duitna jihad deui wae. Nafsu Gusti sakieu ge nuhun abdi gaduh nalomari kita can kapapae sadayana. Ibu-ibu ningali itu hoyong hek ngalangkung ka toko emas kurila kabita teh. Kabita hok cai deui wae. Ibu-ibu jadi di pasar teh seueur istighfar urang astagfirullahaladzim. Naon sababna hayang meuli teu ka sorang da duitna eta ge jihad. Oke, ibu-ibu melawan naon? Melawan hawa nafsu sok anu kitu geuningan. Ibu mun nawis teh habeun we, ibu teh dibikeun teh maksa wae. Lamun geus teh dibikeun lami, ibu tong maksa ki tungtungna jadi amak anu ditagih teh leres ditagih. Dinaon? Ditawar. Ari ibu nih beda 2000 ge terus we ngadepu. Da eta pedah pinang teh geus potong buntutna, nih kudu dikorting 2000. Da eta potong buntutna di bumi sok dituang buntutna teh. Atuh cing ridokeun atuh. Tah basa ridho teh eta teh keur jihad fi sabilillah. Arti jihad itu banyak banget. Nyebutnya seperti itu. Tapi ibu angkat enying-enying nu ka pasar. Pami simkuring miosna enying-enying ka mana? Ka pasar teh boleh jadi tapi ngaos keluar kota, tapi di dalam kota sami. Ari ibu nu hiji mah cicingnya di bumi teh keluar jihad kan? Jihad sabab di bumi naon? Nu tadi teh bebersih. Nu hiji mah bebersih dengan barang dahar we jihad kan? Toh eta mah jihad naon? Ya Sok ibu. Apa me jihadna dina tuang mana? Jihadna dina tuang ibu nuju nikmat liren jihad ngalawan hawa nafsu. Oh sok itu. Sekali deui. Ibu teh tuang nuju nikmat pisan. Nuju nikmat terus ibu teh liren. Tuang teh eta teh jihad ngalawan hawa nafsu. Oh sok ibu kitu. Tara naon atuh keur nikmat teh? Nyodok deui. Naon atuh jihadna teh tah kitu ibu. Di surga teh aya kan ibu teh tiasa ngalarapkeunana jadi ayeuna teh jihad teh aya deui ibu ye cai sakieta kenging dileut lek sadayana kenging teh dileut ieu mun sakieu sadayana dileut sadayana kenging teh disakalikeun
Kenging itu, nyebut kenging sun kenging tentu itu. Ibu-ibu haramna sanes haram tapi makruh. Makruh mah boleh. Mun ibu ngaleut lek ngan teu gaduh dan nyara. Sabar anu ngaleut bisa kalikeun teh eta teh kalbairi jiga onta. Jadi mun ibu ngaleut diseepkeun turunan cek ibu eta tah kitu. Berarti hawa nafsuna ibu sadayana. Jadi tadi teh masna diduakeun atuh, tulasa ditilukeun atuh. Jadi regot-regot deureun heula, regot-regot deureun heula. Mun ibu disadedinten kitu berarti jihad wungkul eta teh ngalawan hawa nafsu. Jadi siapa bilang ibu tara jihad sering jihadnya insyaallah. Tabu ieu da kahandapna mah panjang udahlah dibaca di bumi we sadayana nya keda panjang. Ari ibu capek teh ngadamukeun. Ada simkuring atuh sampai apa panjang teh. Ya bi tadi aya sesen nanya jawab cenah. Nanti sakieu mah diaos ku ibunya aya ayat Quran tuh kahandapna aya oge. Diaos di bumi. Ku ibu diaos. Kalau mungkin ada yang tidak mengerti sok ditaruseun ke dina naon dina online biasa ditaroskeun. Simkuring eta bade ngawalan dina online teh teu acan jadi-jadi wae ieu teh dinten ieu pada tos aya persiapan insyaallah mun teu ayeuna ini jiwaranya. Tah ibu sadar sakitu heula rupina nu tiasa didugikeun mudah-mudahan ieu teh janten penyemangat kanggo ibu-ibu sadaya. Kahiji mamurkeun ieu masjid pangaosan teh ieu teh sanes sakali insyaallah bergulir sakumaha riweuhna simkuring. Ibu riweuh simkuring tetapi untuk blok desa insyaallah tiap sasi lu gaya pisan eta. Sirikeun tabatun. Insyaallah mudah-mudahan simkuring sehat nya beunnya. Pami teh oge sakali mangsa lireng kan ada kepentingan yang lainnya eta mohon maklum kadieuna marginanya seperti itu di luar dugaan. Mudah-mudahan ieu bumi Allah teh sing makmur saterasna ibu-ibu anu terlibat di dieu kagungan ganjaran sadayana ibu. Oman tong diselang-selang kuku kulutut riweuh geuning ibu-ibu pamosan ulah. Oman ibu-ibu ibadah itu riweuh. Mun teu riweuh urang berarti ibadahna kira nya. Mudah-mudahan segala kepentingan kaperyogian ku Allah dicumponan. Oge insyaallah ibu-ibu sadayana kapayuna anu aya di sabudeureun ieu bakal semakin pintar, bakal semakin sadar diri karena Al-Qur'an dan hadis Rasul akan dibuka terus-terusan, diperdengarkan. Panginten aya didamukeun mah masa ieu si hate teh terlena insyaallah hate teh bakal terus eling ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ibu ditutup saja dulu, kalau ada pertanyaan nanti dipandu ku moderator panjenengan. Sakitu nu kadugikeun atur nuhun kana perhatosanana hapunten anu kasuhun dina kakiran sareng kalupatan mangga urang sami ngadoa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enak nih. Nama tiasa iya. Ada nih ke mana? Anu geus paparin pencerahan. Itu nama ditutup aja. Sang tanya jawab. Oh iya. Kalau di ibu-ibu atau nabi akhwat sadaya di dieu mangga. Enggak, nu bade naroskeun. Sauna naroskeun pangaos lisah goreng. Mangga Bu, jangan ragu kalau mau bertanya aja bab saum atau apa. Mangga pilih bade ditaroskeun. Sabatos nama Cekap. Panginten gitunya. Cekap hese naroskeun. Ada baik-baik tenang. Jadinya gitu diuji keinggalan. Maka hatur nuhun ibu-ibu sadaya terus nerusakeun suping kana majelis taklim di Masjidul Jannah di Desa. Mudah-mudahan ieu awal kanggo urang sadayana kanggo kamayuna oge saur welak. Mudah-mudahan kapayuna urang tiasa ditepangkeun deui dina majelis ini. Hatur nuhun ditutup wae. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.